المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunia keur meujeuhna dipojokeun Islam teu dibere angin, padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya tepat tuh Amerika ge lamun lemah malah sakira kos kitu urang ge pan. Itu can nyadilakan kos kitu ya dianggap. Tapi ketika geus decel urang ge rada culak cileuk. Nah, ieu teh secara politis kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantap. Amerika kajian teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih ngomong ngalawan Indonesia siono Gusto kudu ku tentara ku aki-aki guys, ku aki-aki guys, ku gitu. Mendaknya nama ngarep-ngarep aki-aki gara parare. Bagus sih. Tentara mah geus teu dianggap sebab didikannya anak. Masang kuda-kudana geus kanyahoan kunyana jeung teu didikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa. Pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun jasa. Cieun lagi ake anu kopehna beureum anu kancing ge salah imah eta sieun eta Amerika kadu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru tah nu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu aki-aki eta atuh samarang Indonesia tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande di Cikande nangtung seret deui datang ke pos didinya di pos nangtung dibuka dadana Ki Ahmad cek belan ini bukan orang ini jeleba-jeleba nuku sekarang mantap aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyana. Lamun ketika jelema neuk ngareli mararingung kabeh cek Samaun ulah bingung ye di barere batu teh tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli lantaran gula mah buta teh naon di bere batu doang buat turun ngareli nu buta menyekelan batu kadenge Belanda ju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 jeta nu buta bae bisa ngajegur komo anu bentak meureunana tah urang ngadenge kos kitu baru seup tah perang teh asa deuk menang bae. Iya tuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah Jawa Tengah Jawa Timur terkenal asa nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas mah nu mantap keur zaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura bloon teh urang Madura
asal ngadenge Banten teh Jawa Timur Madura nyoba bae ka urang Banten lain di Indonesia bae di Belanda di Amerika terkenal urang Ciomas emang kumaha gitu lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon make leungeun dibelem besi sagesa dibelem hurung bareng dipaut orang Belanda ngalekeun waduh cek kieu jadi pas kieu nyeun golok tadi kitu kan dipaut dimple urang Belanda gide waduh lain lawan cek kieu lain aku bos kitu tah golok Ciomas teh lawan make trang-trang tong naon make leungeun dipaut set beres tancapkeun ka hulu oretan ceuk kenakeun pindah peurahna ka dinya beres puasaan 7 mulut kaburu bae tanu puasana golok Ciomas sama gua pake teu kudu dikenakeun asal katoel tak geus ngerenyed sakabeh awak tuh baheula kos gitu memperkerisan pemanggung kedung eta kumaha emang nyeun keris gitu emang nyeun keris kumaha make lain asugeun ploi eta nyeun keris teh kos gitu eta teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu nah nu mantak nyana teh aya ku ari meneliti ke Indonesia aya kene tanu Oscar itu teh satungtung aya kene moal ka aing merangan Indonesia moal nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya kene aki-aki nu ngebelebeh dianggapna eta asana ieu jagana ieu ya Allah boga sejarah tetap Indonesia lain lalaga tenang bahkan di Indonesia mah diperkirakan dibatur geus dardir-dur moal waka diserang moal waka di Indonesia ya lain lalagaan Timur Tengah serang Mesir diserang Syria diserang Irak diserang Iran diserang terus bahkan ke Thailand ke Malaysia Indonesia mau moal waka terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur yang teh sieun kita Amerika kagus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepak salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu dibuktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho teu ka jero kampung eta di Amerika ya satu kampung jadinya disebutkan anu aya selidik bener tadi nah etalah bingunginnya ka jelema-jelema model kos kitu mangganing cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya nyingsinan doang mana seperti nama mana tuh kayak Gus Dur lagi ke cerita natu di negara orang kerdianto acak-acakan dia emang gue ingatkan itu ayah gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang kerbahakan bayar diantar ada kaman siala lempangan ada kuman siala ditol mah tetap ditol kembali guru hara serta setik kalau masalah tetap nunyekelan Indonesia lain jelema sambaran wow lain itu burung Garuda tengke mah iber tunggal negara ngabogaan kos kitu hitung-hitungan tapi di Indonesia paling sulit boga sejarah Bung Karno mantap Bung Karno mah kurang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jeleman keur aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho
ini mah disebutkan maung Bung Karno. Jadi maung mah biasa. Ketika ke Lampung Bung Karno asuh ke Lampung ngahiji jadi gajah. Jadi gajah, mantan sing ada itu saya gajah. Tuh ngato Bung Karno mah tuh. Tempat tapakna loba jasa unggal provinsi aya tempat tapak Bung Karno. Ya Allah ya Rabbi, di imahna kadang-kadang aya bae. Aya nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno. Aya kene tenang. Tenang goteng di rumah aja di dieu. Orang jadi jaga negara Indonesia kos gitu. Aneh. Tege tenang, kalem urang mau urang bae ngaji. Nu ngurusan negara aya. Keur barodo wari memang ieu bang negarawan teh keur barodo ngeunkeun bae ante. Engke ge aya muncul. Tek. Nu urang kaget, wari masih kene kuliah kene. Beneran ieu mah bakal nyetel negara Indonesia teh kuari masih kene kuliah lagi nya nama 3 universitas 7 universitas. Jelema na nyananyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas. Tenang bae. Geus bisa bahasa Jepang, bahasa Cina, bahasa Korea, komo endi-endi mah kitu mah. Masyaallah. Oke, ulah bingung, ulah bimbang, batur mah batur nyekel negara keur acak-acakan, urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya nu ngaping negara teh tenang. Lamun bapak ku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu, di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu. Mata sing hade urang Cikupa pernah deh ngangan teluh tama ka Pelabuhan Ratu. Namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Suruh Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu. Ceknya nanti saya ketemu, saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya foto di shooting, ternyata hasil shootinganana macam-macam makhluk-makhluk gaib nu para ruti nu wararidung beunang beunana je pancen ieu mah kos karari ieu aya aki-aki nu ngebelet aya CNN Amerika tadege tinggal berani na bae presiden ngegetak Amerika tinggal nungguan presiden doang asal digetak ki beres. Jadi ngusir dada geus teu kudu ngake demo-demoan nunggu RI 1. Tenang. Kalau di kos kitu mah negara tuh harus ngabingungan negara. Bingungan diri sorangan mah geus datang ka mana ieu tahajudna. Geus datang ka mana?